Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ini Akang Jalmi Hina Mifhas Channel. Orang sami sareng agenda na Allah Subhanahu wa taala sesuai anu parantos dijadwalkeun sami sareng naon parantos dijadwalkeun ku Allah catatan kangge urang tah itu adalah terakhir lillahi ta'ala. Nah hadirin sadayana dina pelaksanaan ibadah umroh dan ayeuna urang masuk kana materi pelaksanaan ibadah umroh enten kem kadua katiluna perkawis masalah susuci perkawis masalah deui salatna dan lain sebagainya. Ayeuna dina pelaksanaan masalah ibadah umroh wajibna mung dua nyaeta ngalaksanakeun kawajiban umroh jeung nebihan kana naon anu pangharaman dina umroh gitu kan. Ngalaksanakeun kawajiban umroh oge ngajauhan kana naon anu dilarang dina naon dina umroh. Nah dina ngalaksanakeun kawajiban umroh tentunya ieu panginten pelaksanaan itu setelah ti Madinah dan rencana ka Madinah heula pinanya apa ieu? Ka Madinah heula ya. Nah di Madinah itu teu aya umroh. Di Madinah aya oge netepan di Masjid Quba anu justru nilai ibadah netepan di Masjid Quba itu sami sareng nilai ngalaksanakeun umroh. Nah, ngalaksanakeun salat 2 rakaat di Masjid Quba itu sami sareng ngalaksanakeun ibadah umroh. Di Madinah teu aya umroh. Paling oge urang ziarah ka junjunan alam oge ngalaksanakeun ngadoa di Raudhah, netepan di Raudhah, oge netepan di mihrab dan tempat-tempat anu mustajab, oge ziarah ningali perjuangan bagaimana Masjid Abu Bakar, mungkin ningali oge bagaimana Masjid Sayyidina Utsman, oge ningali kumaha perkembangan Masjid Gomamah itulah tempat-tempat bersejarah. Kalebet misalkeun masjid nu sanesna oke ka Jabal Uhud dan lain sebagainya. Nah, pelaksanaan umroh itu ketika urang ti Madinah menuju ka Mekah. Nah, nomor kahijina dina rukun umroh nomor kahiji adalah niat ihram. Niat ihram adalah pertama upami urang ti Madinah niatna nyaeta di Masjidul Hulaifah atanapi Masjid Bir Ali gitu lah. Kirang langkung 1/2 jam di Masjid Nabawi urang engke liren saatos liren di Masjid Bir Ali didinya urang nyandak mikot gitu, nyandak mikot pertama lebet ke Masjid Bir Ali urang netepan sunat tahiyatul masjid saatos niat netepan tahiyatul masjid netepan deui nyaeta salat sunat ihram atanapi bade langsung netepan salat sunat ihram oge sami asalkeun teu acan wakacalik engke nilaina sama. Berarti salat 2 rakaat tersebut urang niat salat ihram ngan fadilah tahiyatul masjid oge kenging asalkeun teu acan kantos calik. Nah, nu utami nya benten itu tahiyatul masjid niat ihram salat tawaf salat ihram itu hukumna sunat. Nah, dina praktekna salat ihram itu 2 rakaat usolli sunnatal ihrami rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat kahiji kuliah, rakaat kadua kulhu, dan setelah itu aweh salam nembe didinya niat. Walaupun di dieu aya beberapa pandangan para ulama dina kitab Bidayatul Mujtahid diuningakeun aya anu boleh berpendapat bahwa niat itu harus di dalam masjid tersebut. Aya oge anu ngengingkeun tesawios di luar masjid oge. Numawi panginten kangge urang bade didinya mangga. Aya oge sok disarangkeun dina naon? Dina beus. Ya saatos di beus dipimpin ke ku pimpinan jamaah di masjid disarangkeun niat berarti kangge ngalaksanakeun umroh. Niatna labbaik Allahumma umrotan atanapi nawaitul umrota wa ahramtu biha. Niat abdi umroh sareng ihramna fardu karena Allah. Tah itu tiasa saatos awe salam langsung niat ke dibimbing ngan ka hade angger niat itu di dalam hati wa mahaluhu al
kolbu. Nah diucapkeunana hukumna sunat boga ganjaran ku diucapkeunana ngan anu ngajadikeunana mah dina niat adalah ngagerentesna dina manah. Berarti bade saatos satepan langsung sae. Nah aya arahan ti pembimbing misalkeun engke we dina mobil sasarengan mangga atanapi di dinya ongkoh di ditu ongkoh mangga gitulah. Yang penting urang niat dina mana. Nawaitul umrota wa ahramtu biha atanapi labbaik Allahumma umratan. Nah ketika orang parantos niat itu berarti nu tadina halal janten haram. Teu niat ihram itu demikian. Sapertos urang takbiratul ihram we. Takbiratul ihram itu adalah takbir yang mengharamkan padamelan anu halal sateacan tepan. Takbiratul ihram. Keur sateacan tepan mah halal urang nyarios. Sateacan tepan urang halal barang tuang barang leueut. Sateacan tepan urang halal misalkeun naon gagaro kumaha bae oge, tapi ketika parantos takbiratul ihram adalah takbir yang mengharamkan padamelan anu halal tadi. Nah, niat ihram oge sami ketika orang parantos niat labbaik Allahumma umratan, maka nu sebelumna halal janten haram kayak gitu. Nu sebelumna halal janten haram. Selek dina mobil menuju ka Mekah kirang langkung 500 kilo kirang urang berangkat tadinya seueurkeun ngaoskeun talbiyah itulah. Jadinya berlaku wala naon manamina teh faman faradu fihinal hajja fala fusuqa wala jidala wala rofasa wala jidala fil hajj. Teu meunang fusuk, teu meunang jidal, teu meunang oge rofas. Ketika parantos urang niat ihram Allah nguniakeun dalam Al-Qur'an yaitu faman faradu fihinal hajja, ketika Allah parantos mardukeun kana haji maka fala fusuqa teu meunang pasek, wala rofasa teu meunang rofas, wala jidala teu meunang farasya. Fusuk itu adalah penyakit hate, jidal adalah penyakit bibir. Ketika orang sebelum tahalul itu titip nu disebut parasea. Oge hajina sah ngan nilai haji ganjaran haji atanapi umrah itu gugur. Katiluna nyaeta rofas itu berbicara anu berbau porno itulah, itu rofas. Nah itu dijaga numawi diseueurkeun ketika pemberangkatan bus engke menuju ka Mekah seueurkeun labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lakal mulk la syarika lak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Eta mah sacangkeulna sapereumna itulah. Sapereumna da teu peureum kebih. Peureum juga. Jadi sapereumna. Woi, kamu langsung peureum juga. Langsung tapetan di perjalanan pengitan dia engke oge sebelum berangkat itu di Madinah perlu biasana ku pihak travel ataupun pihak penyelenggara sebelum berangkat pun mengadakan manasik deui itu. Janten upami misalkeun ayeuna berangkat hari ini berangkat biasana karena ba'da zuhur atau Jumat misalkeun. Maka itu sebelum hari Jumat itu misalkan malam Jumat tapi komisionter pihak penyelenggara ngayakeun heula manasik gitulah ngariung. Itu nu diseueurkeun adalah talbiyah. Nah, titip ketika orang parantos niat ngalaksanakeun ihram maka peryogi dijaga pangharaman ihram. Pangharaman umroh ketika orang ngalaksanakeun ibadah ihram. Mana kangge istri, kangge pamegat, aya oge anu umum kangge istri sareng kangge pamegat. Nah, khusus kangge pamegat adalah teu kenging nutupan mastaka. Maka bubudugulan ketika engke ngalaksanakeun ihramah gitu. Bubudugulan teu meunang di kopea, teu meunang di topi, teu kenging di naon, tapi bubudugulan dibuka itu nu khusus kangge pamegat gitu, teu kenging bubudugulan. Nu khusus kangge istri adalah teu kenging tertutup wajah. Pilih dari ismi misalkan terus jantan pemudi hijrah gitu. Jantan tutup itu maka ketika umroh mah tanapi haji nalika parantos niat itu perlu
dibuka margi di antawis pangharaman nu khusus kangge istri itu adalah tertutup muka. Jadi kedah dibuka itu khusus kangge istri, khusus kangge pamegat. Aya di nu umum nu umum kangge istri kangge pamegat hiji sapertos neuk tekan kuku gitu kan, neuk tekan kuku oge neuk teuk rambut kalawan ngahaja gitu lah. Kajabi misalkan henteu ngahaja sapertos misalkan urang rambut naon rambut namurudul naon rontok bari urang teu ngahaja ari kitu mah misalkan apal rambut teh rontok tapi meresan teh sanyana itu sangangna nepi kaya coba eta mah kalebetna kana ngahaja itu. Upami rambutna misalkan rontoknya biasa itu kan. Upami ngahaja baik dicabut ataupun naon bae oge itu matak nimbulkeun dendaan engke matak nimbulkeun dendaan. Tanapi nu tekan kuku ngahaja itu sami teh kecuali misalkan teu ngahaja tanapi misalkan coplok gitulah. Coplok kumaneh dengan naon namina teh kecelakaan ataupun naon teh itu teu sawios itu teu sawios. Tah itu nu umum kangge istri kangge pamegat janten neuk tekan kuku teras oge nya naon nyabut rambut sami eta teu kenging. Katiluna katiluna nyaeta naon namina teh ngangge sesengitan. Nah, ngangge sesengitan itu kangge istri kangge pamegat teh kenging. Nah, tapi eta teh ngangge sesengitan teh ketika urang nuju ihram. Anapun misalkeun saatos ibak di Madinah keneh sabab sebelum berangkat teh hilap tadi. Sebelum berangkat itu sunat urang adus heula, adus ihram. Enten saat acan berangkat ngalaksanakeun umroh ihram itu sunat adus heula. Tah eta mah nalika adus eta da urang di Madinah keneh teh acan ihram. Tah eta mah kenging disampo disabun ngangge parfum oge misalkeun. Itu mah teh sawios. Lalu aya efek. Nah, lalu aya efek setelah itu angger seungit aya keneh teh janten perkawis margi dianggena urang sateu acan naon? Sateu acan niat. Gitu sateu acan niat. Tentang nu teu kenging mah adalah ngangge sesengitan ketika urang parantos niat ihram. Tah upami tos niat ihram eta teu kenging. Ngangge sesengitan, ngangge reksona gitu kan. Ngangge reksona teu kenging. Oge naon margina itu kalebet sesengitan itulah ngangge reksona itu ngangge hand body lah. Tanapi bahkan aya nu nyanggemkeun oge sabun mandi ge teu kenging. Walaupun aya ulama nu berpendapat dina salah sawios kitab lah itu teu nanaon sabun mandi manaon margina da eta mah niatna oge sanes kangge sesengitan tapi kangge kebersihan gitu. Walaupun aya di nu ngelat da ku kiwari mah kebersihan oge da buku berlomba dina kewangian gitu sabunna oge. Tapi panginten ada ongko tara maksakeun mandi ieu nalika keur ihram ayeuna tos di Mekah tos dugi ka Mekah ucul-ucul nyimpenkan moal tara ujug-ujug mandi walaupun aya abdi kantos mendakan itu. Tiris mana di hotel? Da langsung naon langsung nyimpen ungkul kantong langsung menuju naon matop itu pang tawapan itu langki itu langkingan bilih tah misalkan orang hilap harudang bayungyang langsung sate acan top gebrus ibak tah itu teu kenging mawi teu kenging ngangge sesengitan teu kenging disampo itulah pami ibak oge teu kenging disampo asal teu ngahaja tadi ge mah wios masih mulus sadayana ge teu ngahaja mah tah janten anu naon anu teu kenging teh adalah ngangge sesengitan itu teu kenging oge kalebet anu teu kenging pangharaman ngalaksanakeun haji pangharaman ngalaksanakeun umroh adalah moro kana sasatoan ada moal ieu gitu moro kana Japati ningali Japati dan moal matak di boro paling ge di pasihan Arab gitu lah pasihan para moal matak di boro oge panginten nyabut kana tutumbuhan itu pangharaman nyabut kana jukut
nyabut karena tutumbuhan miteskeun tatangkalan itu mah memang rada rentan utamina ketika orang dugi ka Masjidul Laifah. Di Dul Laifah masih seueur tatangkalan ketika orang parantos niat ihram itu jangan berani misalkan motongkeun tatangkalan itulah tanapi metik kembang gitu kan sadahan teh doma hiji tah tanapi cang-cang kamu. metik kembang itu Dengerin makanya. naon te nimbulkeun karena dam gitu. Oi kade upami urang tos niat jangan sampai nyabut tatangkalan atau napi motongkeun gitu lah. Kecuali cenah naon eurih gitulah, eurih tapi teu aya gitu. Oge anu dilarang dina ngalaksanakeun ibadah haji umroh itu adalah hubungan suami istri. Hubungan suami istri sebelum melaksanakeun tahallul itu kalebet ieu larangan anu besar gitulah. Kalebet larangan anu abot sabab ketika damna itu ketika damna ngalaksanakeun hubungan suami istri itu atos eta mah teu sah gitu nya. Teu sah. Abot gitu lah. Deui ka kedah mencit na oge mencit onta. Mencit onta meui ketika melaksanakan haji umroh itu aya abdi nuju ngalaksanakeun hajian ngan duka saha bukan anu nge-SMS abdi gitu terang sanes WA di ngan kopi teh ieu teh ngahaja teh abdi hilap hari hilap apa bae cing teh asa ulah di teraskeun ulah dihilap-hilapan ieu teh saha da teh ngangkeun meureun era itu nya Kehilapna nembe pisan uwi ti Mina nembe pisan uwi ti Mina aya nggak sih mah astagfirullahaladzim sakitu diterangkan dina mobil diterangkan dah baru tadi teh setan raja jeung teh isi galesotan nah itu hal anu dilarang oge nikahkeun teu sah nikah oge teu sah itu nikah nalika ihram teu sah nikahkeun ketika ihram teu sah itu Ngawali, urang ngawalian itu teu sah naon margina sehingga nikahna teh teu sah we baik Masjid mah nikah di kamar sanes keur ihram. Upami nuju ihram teh ari henteu nuju ihram teh sawios mah. Sae we agung padilahna di Masjidil Haram. Itu tapi nu teu kenging itu adalah nuju ngalaksanakeun ihram haji atau napi ihram umroh. Nama atuh ihram lah. Eta mun yang ihram. Tak kangge pameget tadi kade titip naon namina teh ulah ditutupan mastaka oge kangge pameget tambihna ngangge kain anu dikaput. Nah, itu dilarang. Jadi teu kenging ngangge kain anu dikaput sapertos kaos sangsang, kalebet misalkan celana dalam itu teu kenging. Jadi naon viewer we ngangge dua kain eta. Kain boy, utang antung ge kamu. Jadi boy jangan pakai selempak. Oh, tadi selempak. Pan dijahit eta tuh. Jadi 5 tahun sekali diabur gitu. Diabur boy. Enggak, enggak dijahit. Sina bersatu jeung Japati di Mekah. Tah janten tah eta mah nu kenging yaitu ngangge kain eta. Kain ihram nu hiji disinjangkeun, nu kadua nyaeta diitibakeun, diselendangkeun. Tah selain eta memang ari bentuk nama bebas bade kumaha oge teu berarti siga kain ihram nu aya di urang unggul tos angkat itu mah beda-beda ya terkadang nu siga kain boeh urang India mah kan kain boeh dipake nanti gitu di siga di urang garaya gitu kan tah eta nu kenging teh eta di luar eta teh kenging adapun sabuk itu kenging margi eta mah kalebetna sabuk gitu sanes kalebet naon namina teh sanes kalebet kain anu dikaput gitu sanes kalebet anggean walaupun aya anu ihtiyat sami ngaulahkeun eta oge gitu tapi da sawios da eta mah urang niat oge sanes anggean tapi itu mah memang beubeur gitu nya kalebet panyangcang pamageuh merosot gitu Gawat. Rawi pengen itu dari aya sabuknya dina Aya. itu eta oge angge teh sawios itu teh sawios di
itu khusus kangge pameget. Enten kangge pameget itu untuk kenging teh ngangge kain dikaput, oge ngangge kopiah tanapi panutup rarai. Oge kangge pameget naon namina teh nutupan ieu tah ngangge sendal anu nutupan memuncangan itulah nutupan memuncangan wawi biasana teh da sok barakal sendal capit urang mah gitu capit we tah upami nuju ngalaksanakeun ihram ngangge sapatu anu nutupan dugi ka keuneng itu henteu sah itu kangge pameget anapun kangge istri teu sawios margi istri mah kedah full tertutup aurat gitu kan sehingga ieu ngangge naon ieu oge ditutupan da ieu wungkul terbuka itu kan wajah sareng dampal tampah walaupun ieu oge teu sawios terbuka mah da kalebet dampal tampah teh nya nyaeta jeung tonggongna ngan memang terus disetting kan ngangge naon aya anu panutup eta teh kangge istri mah gitu nya teu sawios dan kangge pameget mah memang tertutup ngan kangge istri itu teu kangge dan naon hal-hal anu dilarang ketika orang nuju ngalaksanakeun ihram itu demikian. Teh ieu anu upami da mah urang hilap aya nu emut gendengeun emutan, itulah emutan. Terutami istri ketika sebelum ngalaksanakeun tahallul, contoh sapertos kieu. Nalika ti Mekah ti Madinah menuju ke hotel. Di hotel itu transit lah kan. Naon nyimpen koper teras oge abda sagarupi lah istirahat sejenak bahkan tuang heula biasana urang ka Jamban pan istri. Nah ketika ka Jamban kumargi gaduh raos istri pada istri kantonan misalkan orang sakulawarga asa tos teu aya karagab nepi ka misalkan tudung bro naon-naon bro di luar tah sementara orang nuju ihram kene teu acan tahallul. Nah teu acan tahallul ieu nu perlu dijaga upami bade ka jamban mangga ngan kalebet jamban tertutup kaluar ti jamban oge tertutup janten teu kenging mukakeun aurat di kamar sateu acan lebet ka jamban itu ieu kalebet kos kaki jadi dibukana engke dilebet gitu da garing dengan saukur sakitu itulah henteu lami itu henteu lami tah eta nu peryogi dijaga di istri kadang kawis eta hal anu riskan gitu hal anu riskan Bisa kamar ge ulah dibuka, Bu. enten lebet ka jamban we bukan teh dilebet di jadi keluar kalebet ka jamban tertutup keluar di jamban oge tertutup gitu eta nu sok Istri sakitunya. sakitu jeung istri Sami pameget ke aja. ari pameget mah teu pameget teh ada sami nya pameget teh sami da nyada pameget mah orat oge ti dieu ka dieu gitu kan ya da ditutupan ku kain ihram nya pasti meureun keur macan makanan naon teu tapi nyamur lebet ka jamban dipake we sareng aku dibuka di luar Kalau pasar itu Masa di kamar sorangan. eta hal-hal anu dilarang ketika orang ngalaksanakeun ihram sate acan tahallul itu perlu dijaga. Nah ketika parantos orang dugi ka hotel lalu orang abdas namargi bade nyorang kana rukun umroh nuka 2 nyaeta naon tawaf. Nah bade nyorang rukun umroh nuka 2 nyaeta tawaf syaratna nyaeta kedah gaduh abdas. Margi tawaf itu sadarajat sareng salat. Walaupun ada perbedaanna ari salat mah lamun batal dina hiji rakaat maka nyatos batal sadayana. Ari umroh mah ari tawaf mah misalkan orang 7 kurilingan batal dinu katilu henteu batal sadayana tinggal misalkan abdas deui engke lajengkeun gitu tadina dina tawaf mah kitu walaupun sadarajatna sareng salat lumawi kedah gaduh abdas. Nah dina perkawis abdas kumargi urang mazhab Syafi'i anu nalika paantel kulit isi sareng pameget kan batal urang mah. Nah, batal sedengkeun upami di ditu da puguh sesah ngajagi teu paantel kulit jeung benten jenis teh gitulah. Nu mawi ketika abdas bade ngalaksanakeun tawaf teh itu engke nalika di hotel secara kaihtiatan abdi jajak pendapat sareng ulama-ulama sepuh secara kaihtiatan atos mending intikol madhab nyata ngalih madhab
ngalih madhab sawaktos haritaeun teu sawios asalkeun sapaket nyaeta ka madhab Abu Hanifah. Walaupun aya nu berpendapat eta oge teu sawios cenah madhab Syafi'i oge da di ditu mah di memang sagalana di ruhsoh gitu. Ngan anu kautamiana angger intikal madhab. Kumaha cara intikal madhab? Nyaeta dina abdasna urang kudu mengikuti abdas Imam Abu Hanifah. Supados naon, supados engke antel kulit istri jeung pameget, suami jeung istri henteu batal gitu kan. Henteu batal. Kumaha abdas Imam Abu Hanifah sami ngan perbentenana teh adalah di antawisna nyaeta masalah ngusap rambut. Ari Imam Syafi'i kan pariposna cekap ku diusap oge kupanangan jadi, bahkan ulah kupanangan misalkeun lebar meunang ngagolop ieu lelepeun kana cai kitu jadi gitu kan Imam Syafi'i mah. Nah, ari numutkeun mazhab Imam Abu Hanifah teu kitu, janten si rambut minimalna itu saparapat rambut kedah ka kabaseuhan bari sanes diusap digoslu itu janten dicai teh di ieukeun gitu, dikoplokeun gitu. Ngan dina awalna urang niat taklid ke Imam Abu Hanifah gitu ti awal. Dina lika abdas teh niat taklid ke Imam Abu Hanifah tanapi Imam Hanafi gitu, Imam Hanafi. Tangke ketika orang pelaksanaan thawaf lebet ka Masjidil Haram, ngalaksanakeun thawaf itu adalah muteran Ka'bah 7 kurlingan, diawali nyaeta ti Hajar Aswad, diakhiri di Hajar Aswad. Itu satu putaran itu awal Hajar Aswad, akhir pun adalah Hajar Aswad. Deui ka iraha 7 putaran. Nah, nalika dina thawaf eta ieu anu ketika orang nyepeng kana mazhab Imam Hanifah nalika antel kulit suami istri atanapi urang sareng batur teh eta henteu batal. Naon margina urang parantos intikal madhab ngalih madhab. Nah, dina thawaf kahiji 7 putaran, kadua diawali tina Hajar Aswad, katiluna wajib ketika thawaf Ka'bah itu sebelah kiri gitu kan. Ka'bah sebelah kiri urang mawi nalika urang thawaf itu kahade posisi jangan sampai misalkan urang menghadap karena Ka'bah sumawana misalkan deui mengkeran itunya sumawana mengkeran, tapi tetap posisi Ka'bah itu harus sebelah kiri urang. Di ketika misalkan itu Hajar Aswad, pertama masuk mau langsung kan Hajar Aswad pasti urang misalkan nah ti rukun yaman heula jalur teu mapah heula nangke parantos kan Hajar Aswad langsung urang istilam Bismillahirrahmanirrahim akbar. Nah, Bismillahirrahmanirrahim akbar, tapi itu sunatna istilam. Ari istilamnya eta ti ditu Bismillahirrahmanirrahim akbar. Janten seolah-olah ngagantian ngecup gitu, jadi sanes ti dieu Bismillahirrahmanirrahim eta mah kisbay. Dia lain dia kaditu Bismillahirrahmanirrahim akbar gitu. Jadi Bismillahirrahmanirrahim akbar. Nah itu sunat dikecup, jadi ngagentosan ngecup itu Bismillahirrahmanirrahim akbar. Sunat kecup dina ngawitan. Nah itu langsung maju, usahakeun salamina di belah kiri, kahade teu kenging lebet kana Hijr Ismail. Tekeng lebet karena Hijr Ismail ketika ngalaksanakeun thawaf wajib. Tekenging nya teu sah. Oge tekenging lebet oge karena naon namina teh caket kana Ka'bah itulah. Mawi da nuju thawaf wajib mah borora ahoyong lebet kana Hijr Ismail sesah da jeung tekenging malah ngabatalkeun. Jadi urang fokus we 7 kurilengan dengan doa yang berbeda-beda tiap putaran. Tapi kayaknya bican kata larwa geus sering. Di putaran kahiji tangke dibimbing itulah. Dipimpin ku saha engke urang mengikuti wios teu ningali oge misalkeun ngupingkeun we atanapi urang bade ningali amin gitu. Kan ulah tungkul tapi ka mana ke Indonesia itu. Tangke pas rukun Yamani
orang sunat istilam deui ngata mah teu sunat dikecup jadi cekap bismillah Allahu akbar gitu biasana rukun Putaran yamani terakhir tiap ya? putaran Oh, tiap putaran. Eta ti rukun yamani kana hajar aswad itu awasan Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al ya aji jago par eta nu katalar ti baheula didinya nyuhunkeun kasolehan tuluna jadi ge urang unjukkeun nalika ti rukun yamani ka hajar aswad itu sajabi teu nuju ngaoskeun Robbana atina kayak insyaallah oge diaoskeun deh Robbi habli minas sholihin oge gerenteskeun dina mana ya Allah seluruh turunan abdi mugi dipanggil ku Gusti ka Baitullah Gusti itu ketika rukun yamani sareng hajar aswad nu katambi ti guru gitu tentang kita sugi kana hajar aswad berarti istilam deui bismillah akbar berarti putaran kadua maju deui awasan anu benten deui kana rukun yamani Robbana atina fid dunya maju deui ka 7 putaran itu adalah tawaf ngan kahade bilih aya nu mengker atanapi rada dengdek cenah haus wios bakal cai ya pamingkeun pasan kantong intinya mangga nyandak cai oge ulah sampai ya cai jam-jam atanapi mun bakal aqua itu kosong lebetan cai jam-jam mungkin nalika nuju perjalanan haus mangga ngaleueut gitu tah ulah sampai kieu nalika urang haus balicat heula ka ditu karena tempat jam-jam kan otomatis balik kanan itulah balik kanan itu matak ngayeukeun kana putaran nu eta nu mawi kete uihan deui di dinya tah ayeuna urang nuju tawaf haik misalkeun punten apos hitut gitunya itu batal seluruh mazhab nu opat kana hitut mah ngabatalkeun tah ieu teh kenging anu disumput-sumput upami misalkeun urang batal ku hitut itulah ku hitut maka jujur we abdi batal gitulah batal nah kapi lepas atau napi kumaha jujur tarik teh ngadoa pasti kepanggih dan borowokan boy kamu gak bisa disebut-sebut itu teh bau soalnya jadi kantun nyarios engke paling ten dijajak abdas dayeuna mah alhamdulillah pangabdasan terus aya di komplek tawaf ayeuna jadi di komplek tawaf teh pangabdasan ayeuna mah teu aya sote kloset tempat pangabdasan mah seueur rada ka kanan tahu pemi kahampangan mah itu ka luar itu tadi dinya mah teu aya dina pangtawafan mah abdas unggul pami misalkan urang naon apos maka nyarios we jujur gitu tangke berarti putaran nu eta tinggal dilanjutkeun ti mana urang gitu tah ieu bentenna tawaf sareng salat teh kitu ari soalna kan di hajar aswad henteu tidinya we langsungkeun urang langsungkeun we tidinya ketika orang tidinya batal atau saya tidinya jantan eta tau apa benten teh kitu tanapi sapertos misalkeun nuju tawaf ka bujeng adan nah teraskeun we da biasana ge keur adan oge naon tawaf terus tah bahkan saatos adan oge sebelum qomat mah teras eta ketika misalkeun qomat randek we di dinya menghadap teh sawios keur salat menghadap ya tangke beres salat berarti dilanjut tidinya Ari istri upami menuju tawaf kumaha? Tah istri paling sok diusir upami nuju tawaf wajib da insyaallah dikondisikeun moal dugi ka rata-rata nuju tawaf wajib mah moal dikondisikeun sate acan ada tepan itulah waktosna nyalsengan terkadang nya upami nuju tawaf sunat sok kajantenan kitu istri teh upami misalkeun kajantenan kitu nuju ngalaksanakeun tawaf nya urang liren milari tempat heula nu naon kantun engke misalkeun di uyahan deui teh hajar aswad putaran nu tadi eta da dibentenkeun gitu kan dibentenkeun eta tawaf tah saat tos tawaf urang langsung ngalaksanakeun tos beres tah dina tawaf teh kedah niat hukumna sunat upami bade niat mangga niatna nawaitu an atupa lillahi ta'ala niat abdi tawaf karena Allah taala mangga niat ngan teu niat oge teu sawios margi tawaf itu kalebet kana luang lingkup ihram umroh nu mawi teu tawaf oge wios gitu teu niat oge wios kan upami bade niat mangga kenging fadilah ganjaran ku niatna tah selesai ngalaksanakeun tawaf berarti urang ngalaksanakeun heula salat sunat tawaf nah salat sunat tawaf nyaeta wa mim maqami Ibrahim musalla sunatna nyaeta di pangkeureun maqam Ibrahim
Nah sunat didinya netepan 2 rakaat salat sunat tawaf usolli sunnatat tawafi rakaatnya lillahi ta'ala rakaat hiji kuliah rakaat kedua kulhu satos itu ngadoa aya doana tah didinya mah memang kuwaktos dan memang nuju wajib teh bade ngabujeng deui naon sa'i biasana tarapatos lami itu teu tiasa nyaose satos ngaoskeun doa sasarengan dibimbing biasana langsung ngaleueut heula jam-jam sateacan menuju kana mas'a teh tempat sa'i. Nah satos nya nguir ka dieu ka belah kanan di dieu ngaregreg tempat cai jam-jam tatos ngaleuti jam-jam bade nu tiis bade nu eta seueun ngan usahakeun urang henteu nu tiis lah tapi nu biasa. Bari upami nu tiis sok kadang kawis teu pati ieu sareng ti koro orang Indonesia sok naon garoh goy gitu. Nu biasa we. Tatos ngaleueut cai jam-jam langsung menuju ka balik kanan ka dieu nanjak menuju kana sofa. Eta engke di dieu di sofa mayun heula kana Ka'bah menghadap kana Ka'bah ngadoa heula tas satos di dinya ngawitan menuju ka puncak gunung Sofa gitulah. Ka bukit Sofa di dieu ngalaksanakeun sa'i diawali ti Sofa menuju Marwah. Puteranana 7 putaran ngan etanganana ti Sofa ka Marwah hiji ti Marwah ka Sofa hiji janten engke liren-liren teh nyaeta di Marwah benten sareng halat ari tawaf. Ari tawaf mah ti Hajar Aswad ka Hajar Aswad direken hiji eta upami dina sa'i mah ti Sofa ka Marwah sanes ti Sofa ka Sofa gitu janten ti Sofa ka Marwah dietang hiji tangke ti Marwah dietang ka Sofa hiji ini dua yang ke liren-liren teh beresna di Marwah ta eta mah dina ngalaksanakeun sa'i henteu diwajibkeun gaduh abdas gitu henteu diwajibkeun kedah suci dina artos upami urang misalkeun batal oge teh sawios teh abdas heula oge ge nuju sa'i mah bahkan eta mah henteu teratur ku undang-undang kade posisi tubuh bebas paribasana bade mundur oge mapahna teh kenaon mundur mundur oge teh saos atanapi hoyong ngaleueut da ngajreng-jreng di pinggir itulah sekian jarak meter sekian aya jam-jam ngaleueut heula mangga teh sawios ngan engke dina Bukit Sofa antara wis Bukit Sofa sareng Bukit Marwah aya nu disunatkeun kangge pameget khususna nyaeta sunat romal nyaeta ngincing tapi kangge pameget anapun kangge istri mah henteu disunatkeun biasa nyaeta aya tandana engke lampu hejo sekian meter tah nalika dugi kana lampu hejo itu sunat istri pameget ngaoskeun doana sami nalika lumpat dinu hejo doana sami itu kan doana sami tah ieu tiap putaran oge sami benten doana ieu antawi Sofa ka Bukit Marwah tangke beresna di Bukit Marwah. Nah, nalika parantos dugi ka Bukit Marwah berarti langsung urang tahallul. Artinya tahallul teh neuk rambut bade dicabut, bade digunting gitu. Itu disunat diteuk-teuk minimal 3 helai maksimal bebas nu utamina nyaeta digundul. Margi benten kualitas di payunan Kanjeng Nabi antawis anu dicukur sareng digundul. Nu dicukur biasa mah Kanjeng Nabi dipayun para sahabat ngadoa Allahumma gfir lil muqassirin. Ya Allah mugi hampura Gusti ka anu dicukur. Mung sakali, tapi ketika Nabi ngadoa ka anu digundul Allahumma gfir muqassirin wal muhallikin. Allahumma gfir lil muhajir 3 kali Kanjeng Nabi ngadoakeun ka anu digundul mawi sunatna sareng kenging fadilah ageungna nyaeta digundul gitu. Pika botak pisan Pika botak gitu. Tong botak teuing atuh sasenti digundul tah sunat itu kenging ka digundul tah upami kangge istri sami eta oge ngan ke di teuk-teukna itu ku anu parantos tahallul deui misalkeun saha nu parantos tahallul tah nembe urang neuk teuk bade istri ku Pak Haji sadayana ku sepuh ku Pak Haji Bu Haji sadaya taraosa misalnya ku Pak Haji di tahallulna tapi dinya
urang ngadoa dina Bukit Marwah aya keneh Bukit Marwah mah tiasa katijak benten sareng Bukit Sofa mah tos teu tiasa diijak aya oge batuna di kurungan gitu ayeuna mah tos teu tiasa diinjak upami Bukit Marwah mah aya keneh batuna di dinya urang ngadoa nyuhunkeun hampura sagarupi tanalika itu berarti urang sekian rambut anu ku urang di gunting itu janten kasayan gitu kasayan mawi saya nama memang digundul itu ngan ke saatosna gitu saatosna eta berarti nalika parantos gitu urang pos kenging hiji putaran ngalaksanakeun umroh jadi perputaran umroh itu sakitu paling oge 2 jam 3 jam gitu upami misalkan nugi ka Mekah taruh di Madinah tadi jam 2 tuluy ka Mekah taruh jam 12 wengi itu jam 3 wengi oge tos beres gitu tos beres tah satos itu mah berarti halal deui naon anu tadi tiasa di umroh urang teh waktu teh tangke dina hari kedua ketiga keempatnya tiasa ngalaksanakeun umroh nyaeta ti Ja'ronah biasa sakantenan naon namina teh ziarah oge tos di Ja'ronah nyandak nu caket nyaeta ti Tanaim gitu itu mah biasana naon namina teh mungkin ya kayak bakal perbentenan aya anu mungkin 2 kali 3 kali aya mungkin oge mungkin sakali itu Allah alam itu nya upami misalkan aya batur sakali keun wios da anjeunna gaduh pendapat kitu urang mah gaduh pendapat nanya atuh mumpang-mumpung di ditu pan aya bahasa Kanjeng Nabi tadi al umroh ilal umroh kafaratul lima bainahuma berarti nuduhkeun ti umroh ka hiji ka umroh ka teh berarti nuduhkeun boleh umroh berkali-kali 2-3 kali berbilang teh we urang mah nyangpang-mumpung we engge ajaranna nyandak mikot oge di Tanim urang nyandak mikot cenah batur teh urang ngabring we urang gitu lah Jadi mun umroh kadua mikotan teh caket teh Ja'ronah terus di Hudaybiyah eta nu caket mah ngan berarti umroh nu kadua ge niat deui biasa niat deui seperti biasa we engke lebet ka Masjid Tanim umroh wajib teh tentang nu kadua misalkan bade ngaumrohkeun saha ngaumrohkeun guru ngaumrohkeun Rama mangga jadi nu kadua ngaumrohkeun Ibu Rama gitu hiji mah umroh urang kadua mah misalkan urang bagi engke teh ngaumrohkeun mak misalkan aya ngaumrohkeun apa ibu ngaumrohkeun pamung ade ngaumrohkeun mama ngaumrohkeun apamu ya ngaumrohkeun bapak terus geus sakalina deui ngaumrohkeun sawe ngaumrohkeun oleh ngaumrohkeun waya insyaallah tetep enten keur urangna aya banyak gitu umroh urang henteu matak ngirangan kana fadilah anu urang dipidamel gitu makanya jantan kasayaan eta penginten salintas ngalaksanakeun proses umroh itu demikian enten paling oge 3 jam 4 jam selesai nah setelah itu berarti kantun ngalaksanakeun umroh sareng kawajib naon ibadah nu sanes nyeureun tawaf utamina ya tawaf mudah-mudahan sing disehatkeun eta jadi nyeureun kenapa di Masjidil Haram itu Allah nyayogikeun 120 rahmat 120 rahmat nu 120 rahmat teh ku Allah disayogikeun 60 rahmat untuk litaifin bagi mereka yang melaksanakan tawaf nu 40 rahmat ku Allah diparinkeun lil musallin kana salat nah 20 rahmat diparinkeun lin nadirin kangge nu neuteub Ka'bah jadi neuteub Ka'bah oge diganjar 20 rahmat boy nah salat 40 rahmat 60 rahmat anu pang ageungna nilai di ditu adalah tawaf 20 rahmat terlebih salat oge 20 rahmat yang seberarti alit naon margina sarokaat di Masjidil Haram saur Kanjeng Nabi sami sareng 100.000 rakaat di Masjid Bandung kita sholat di Masjidil Haram sekali sama dengan 100.000 rakaat boy luar biasa i boy wah ayeuna upami di Madinah sami sareng salat 1000 rakaat gitu boy bawe alhamdulillah itulah alhamdulillah panginten ibadah nu sanesna kalebet naon-naonna insyaallah ke dina tahapan kedua ketiga urang di luar deui upina dina tahapan riungan pertama ayeuna dicekapkeun sakitu mudah-mudahan Allah maparinkeun kasehatan sadayana ka urang sadayana Allah maparinkeun oge
kakiatan dohir batin ka urang sadayana. Allah maparinkeun panjang yuswa ka urang sadayana, maparinkeun kaberkahan ka urang sadayana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.